Ihya Ulumuddin juz 4 halaman 40. Baris ke-13 di luhur. Bal yaqulu hadzal fasiq. Bismillahirrahmanirrahim. قال الإمام الغزالي رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه وببركاته الدارين آمين آمين إلى أن قال بل يقول بل يقول ساها هذا الفاسق ya jalma anu pasek saha alfasiku ya jalma anu pasek inafsihi inadirina eta jalma anu pasek omonganana in qaharani lamun geus ngelehkeun ka kaula omonganana in qaharani lamun geus ngelehkeun ka kaula saha asyaitanu setan biwasitati walabati syahwati ucukang lantaran ngalindihna syahwat biwasitati walabati syahwati ucukang lantaran ngalindihna syahwat fi ba'dil ma'asi dina sawarehna pirang-pirang kamaksiatan fi ba'dil ma'asi dina sawarehna sapirang-pirang kamaksiatan fala yambagi maka teperyoga naon an akhla'a ngala an kaula al idara kana hahalang wa arkha jeung ngarumbaikeun kaula wa arkha jeung ngarumbaikeun kaula al inana kana les al inana kana les bil kulliyati kalawan sagemblengna bal ujahiduhu balik ta merangan kaula ka eta setan balik ta merangan kaula ka eta setan fi ba'dil ma'asi dina sawarehna sapirang-pirang kamaksiatan fi ba'dil ma'asi fa'asani maka mudah-mudahan kaula fa'asani aglibuhu eta bisa ngelehkeun kaula ka setan aglibuhu fayakunu maka aya naon qahri ngelehkeunana kaula lahu ka eta setan fil ba'di dina sawarehna kafaratan eta jadi kifarat di ba'di dunubi pikeun sawarehna pirang-pirang dosa kaula li ba'di dunubi pikeun sawarehna pirang-pirang dosa kaula wallahu a'lam bissawab wa ilahil madyu wal ma'ad.